apa hiji-hiji ribet ringkes we. Saur Allah nu gaduh kuna Al-Qur'an innadina. Jadi kalimatna in sanes ida, in sareng ida benten. Ari ida mah instruksi, ida in mah program. Itu ringkesna saur Allah, jalma-jalma kami boga dua jalan, hiji jalan bener ka sawarga, dua jalan salah ka neraka. In peklah parilih ka mana we nu kira-kira katanagaan, tong maksakeun maneh. Mata pada ujungna eta wal jannatu hakun wan naru hakun. Kami nyieun sawarga lain resep, ngan bilih aya jalmi jaga hoyong ka sawarga tinggal ngalebetan. Wan naru hakun,